Asli bah abdi ieu geus 3 peuting loba musibah. Malam Salasa geura ibu abdi kerame-rame na pengajian. Abdi teh kan manggil ibu, cek si ibu teh kah eta pas manggil bapak-bapak, bapak eta aya aki-aki celengkeung, iya sayang cek demi Allah. Pas akhir turun aya celengkeung bapak-bapak, Bu Haji abdi hayang ngiring cenah. Aki-aki ayeuna di dieu gek dipilih ku aki. Mohon aduh kelepus-kelepus udud. Ieu mah lain geus kolot teh meuni katuh pisan geura kasopanan. Kasalaki manggil bapak sia. Terjo teh anak minta jajan, eueuh cenah duitna ge geus dibikeun ka indung sia. Berarti nu minta jajan teh anak saha eta teh? Iya. Akang tepikeun ka neangan awewe hiji deui, kena-kena pamajikan geus goreng rupana, majarkeun teh cek bapak, meuni teu bisa ngurus wajah pinuh ku kokolotan. Wahai bapak, ingat cantik itu perlu modal. Unggal poe teh gelut, nu kolot ditonyol ku nu ngora, nu ngora didudut ku nu kolot. Kunaon cek teh nu kolot jeung nu ngora parasea? Hiji ibu alasanana nu kolot jeung nu ngora parasea eta teh marebutkeun kanyaah ti salaki. Ibu edan merebutkeun nu kitu patut. 99% nu hadir pengajian teh perempuan lain lalaki. Makana akang ingat kang, hidup bapak di alam dunia tidak akan bahagia kalau tanpa ada wanita, hampa rasanya. Anjay. Cek hoyong bahagia. Sing tarik hoyong teu. Sanu teu hayang atuh. Rumah tangga ada tujuan gah yang bahagia, boga pakaian weuteuh, dahar seubeuh, imah pageuh, pamajikan carang reuneuh, kolor teu weleh baseuh, unggal peuting ngeureuyeuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu tos tunduh barobo we, nu tos ngantuk saena sarare, sanaos keur ngaji da ngaji mah paling betah barisa barisa sarengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haji Sulam di imah Ceu Isah nu ngajawab salam sing laleungit kasusah. Margi abdi katawis nu palih dieu mah jiga nu keur bararingung. Bari nyarane jiga nu keur laloba pikiran. Sapertos nama ece nu palih dieu mah hiji tunduh kadua keur mikiran Mang Aang. Sanes Aang Asep tapi Aang Suran. Honda katingali benten sareng grup anu di panggung eta mah anak muda kerja ratuh cinta. Ari ieu mah nu geus karolot kieu mah beda kariceupna jigana teh kerja ratuh tempo. Haji Sulam di imah Cenunung nu ngajawab salam sing dijauhkeun tina kabingung. Hiji deui aya ragaji di imah Ceu Iroh nu keur ngaraji mugi-mugi tariasa arangkat haji jeung umroh. Teu kenging ku amin wungkul ibu. Muhun da ka Mekah tiasa duge teh kedah daftar heula. Berarti lamun ece ma ibi neng hoyong ka Mekah syaratna teh kudu aya dukungan ti caroge. Lain salah wae kaliru. Puhun ya teh abdi teh capek ibu perjalanan ti Sukabumi hapunten nya rada telat. Tadi mah angkat mah rada siang keneh mung karaos lambung naik asam lambung teras abdi diparios heula di daerah Pelabuhan Ratu kedah nama abdi teh di infus dirawat maknya abdi dirawat di lemur batur. Janten maksakeun nya teu damang nya tunduh. Ari ibu mah jeung bapak nuju ngaos ngalenggut wajar. Akang keur ngaji nundutan sanajan dipayuneun ku abdi wajar. Ngan lamun abdi keur ceramah disanghareupan ku ibu dina panggung eta mah lain wajar tapi kurang sare euceu. Dulung keur mah capek itu nu nyebut kurang ajar di. Gusti ngan untung abdina teu jendolan teu nyeri hatean. Silahkan ibu bagaimanapun pembicaraan reka abdi nyebut kurang ajar abdi mah teu rugi da anger balik mah kunu hajat bakal dibarokahan. Nyanyahoanan mah. Kan eta mah urusan nu hajat di bahanan syukur henteu we piraku. Sok nyanyahoanan beuting 10 karung. Alhamdulillahilladzi ahalla nikah. Terus aduh di video ku aki-aki aja. Asli bah abdi ieu geus 3 peuting loba musibah. Malam Salasa geura ibu abdi kerame-rame na pengajian. Abdi teh kan manggil ibu cek si ibu teh kah eta pas manggil bapak-bapak, bapak eta aya aki-aki celengkeung iya sayang cek demi Allah eta malam Salasa eta tadi malam Rebo di ditu di Sukabumi euceu pas akhir turun aya celengkeung bapak-bapak Bu Haji abdi hayang ngiring cenah. Aki-aki ayeuna di dieu gek tadi video ku aki. Moho aduh kelepus-kelepus udud. Bapak hajat. Oh. Kajeun berarti abah eta geus salah niat eta. Mau jadi pahala. Terima kasih untuk abah Masya Allah. Mudah-mudahan bapak hajat sehat panjang yuswa. Entong waka maot ayeuna rek saha nu mayar abdi engke. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Alhamdulillahilladzi ahalla nikah wa nadaba ilaihi wa harrama sifaq wa wa'ada alaihi. Mang efekna alitan son. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumi yatafakkarun. Babanyu pangantenna aya teu? Nyayogikeun kursi 2 taikeun ka panggung. Al ayah sadaqallahul azim wallahu a'lam bimuradi. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Al hadis sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Video Ya. Oh. Sok ning naik ka dieu. Ada. Sareng aa. Cicing grup hadroh ijo tomat ikatan jomblo terhormat cicing. Sok aa palih dieu, neng palih ditu. Nah. Sadayana urang ngaoskeun kalimah tauhid, sabab hidup di alam dunia kita tidak akan selamanya. Urang Malangbong, Malangbong itu, oh, urang Kersamanah, desa naon namina? Desa Kersamanah, Kecamatan Kersamanah, nu hadir di dieu keur ngaji dina ieu wengi. Sadayana jalmi teh teu sami, nu di dieu mah katendaan, nu di ditu mah henteu. Oh, nu palih dieu mah ece tiungna rupa-rupa, nu beh ditu mah rupi-rupi, nu beh dieuna bajuna atuh teu sarupa sami, nu beh ditu ge sarua teu akur bajuna. Yu ayeuna mah wios ayeuna tampilan boleh tidak sama, yang penting akidah kita samakan, karena harus kekuatan iman itu yang harus kita tingkatkan. Komo neng anu engal nikah sareng aa, yakin dalam kehidupan tidak lepas dari uji, sing kompak dari uji, dari coba rinta. Komo cek beja cenah di lemur Kersamanah mah loba jurang-jurang kemaksiatan. Nah, jika jurig ka dieu. Mata kahade bapak, hei anak muda, urang sing kuat iman, sabab hidup aa dalam rumah tangga pasti loba gogoda, loba cocoba. Komo lalaki mah sok loba papanggih jeung ranjau-ranjau kehidupan. Naon jig-jig sing ramung ece geura. Aya di dieu nu keur ngaji rana cik cung nu mana aya pakuwu na teu aya nu mana pakuwu? Awas pakuwu, sabab ayeuna teh di bulan Muharram pakuwu harus tiasa nyontohan, harus terdepan contohan masyarakat ku pakuwu dalam kebaikan, apalagi dina bulan Muharram. Di dieu janda loba, yatim piatu seueur, makana sakalian keur bulan Muharram mah khusus keur pakuwu santuni anak. Sok pakuwu anak yatim piatu santuni, pakuwu janda tua kawini. Atuh wios bapak wios aa, sanajan ayeuna masih keneh ngora da jodoh mah kumaha atuh geus jodoh mah. Wios teuing randa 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 ge asal ngeureuyeih ibadah. Ieu nu bae dia mah ngajawab ngeunah geus ngasaan meureun. Ngeureuyeih ngaji, ngeureuyeih ibadah. Di mana aya rana ngeunah? Atuh mun ngeunah ge laku, puguh matak jadi rana ge bau. Ih, datang boro-boro ibu, ieu tah nu dipayun ge abah banyu sarua dijieunna mah tinu barokah. Awit-awit. Ih, teu kapalang aredan ieu warga. Sanes ibu ari di Kersamana sok aya pengajian rutinan tara. Geuning eceuna teu areling kieu. Tadi ka abdi nyebut kurang ajar, ayeuna ka Abah Banyu nyebut bau. Sok aya muludan aya. Di Kersamanah rajaban aya. Solawatan, yasinan, tahlilan. Mun aya nu maraot sok tarahlil. Nya ulah. Emaknya nu maraot tarahlil. Aliran sesat nu kitu teh. Nu maraot tarahlil. Ai nu hirup arudud ngepluk. Lah da geus peuting atuh Kang. Abdi makeun banyak Bapak hajat hapunten yeuh. Ceramah geus wengi mah entong aya protes, abdi mah sok ieu kumaha lempengna huntu. Keun bae lah nu penting mah jadi doa teh sararea aja saya teh jadi duit. Demi Allah abdi mah ka dieu teu niat rek neangan duit da teu leungit duit. Ngan susuganan we jeung Mama Nawian abdi mah wangsul ti Kersamana balik pengajian jadi nama-nama dulur. Yuk ah, wios ibu teuing tampilan teu sami, wios teuing baju teu sarua dan nu sami mah tah ieu ieu. Kapelan suami istri. Bu. Mohon saha namina teh Neng Saparina, Saparaina Rida Radina nu tiluan neng ngaran teh. Ari Bapak hajat saha namina? Bapak Nurul ai bojona ya atuh ngareneng cok nurutan yeuh. Kapan sami biasana putrana papangantenan inung bapana ge sok miluan. Buhun ari Neng Saparaina mah bade bulan madu, ari abah mah bade bulan alaeun. Bu, ibu, wios ta ieu nu kapelan mah acukna nu sami dan namina ge pangantenan. Panganten anyar, panganten baru, bade menempuh bahtera rumah tangga hidup baru. Ari ieu mah panganten barari, bari geus bararau. Nuhun, bari geus loba nu bararing ngung. Tak neng ge engke mah tos salami mah bakal loba kabingung. Nuhun bahagia teh ayeuna tingali meuni rerendengan ngan aslina cek abdi mah ieu panganten teh si Aa mah tidak lagi bahagia. Buhun cep Idham mah batur mah ieu ai pangantenan teh sok bahagia ngareunah Aa mah termasuk panganten anu susah. Kunaon disebat susah teu kabeuli kopeah-kopeah acan. Ari neng atuh urus geus jadi pamajikan neng teh. Ibu, Ibu Araya, repeh, Pak, paraeh. Ih, lamun akang hirup abdi nyebut Pak pasti langsung kulan. Kitu Ibu Araya, repeh, Pak. Duaan anu kat geus hirupna berarti nu sejen mah masih keneh di alam barjah. Mohon ya ningali geura nu dipayun abdi mah asli gagal fokus da teu ngaricep-ngicep atuh da. Era dipelongkeun kieu bari teu nyora atuh. Yeuh Kang jeung abdi mah ulah kitu isin abdi teh. Sok abah teh bade nyora-nyora sing puguh. Itu mun bade maot-maot sakali sing puguh. Kapameng tos nganggo acuk bodas kantun ngurebkeun. Ih, pokona sok ayeuna jalmi nu beunghar lomba bajuna nu mahal hargana lah geus maot mah sarua dibungkus ku kain kapan. Leres teu Bu? Maka tidak ada yang perlu kita sombongkan. Hidup di alam dunia tidak akan selamanya. Mata akidah kuatkan, iman tingkatkan. Satu yang menyamakan adalah kalimah tauhid, kalimah thayyibah, la ilaha. Sing kompak la ilaha illallah. Ribuan jalmi, ratusan jalmi nu ngaji ayeuna di dieu sami ieu teh calon ahli kubur. Sami nu kolot bakal maot atuh bantuan, nu kolot bakal maot, nu ngora oge milu milu ngagotong. Wah nya milu maot, ai nu ngagotong saha? Lain salah wae kaliru da euceuna nu bodoh atuh da. Ari salah wae mah mutlak teu bener kaliru kasalahan nu teu dimaksud. Yuk bisi akang ayeuna ku Allah dicabut nyawa keur pangaosan ayeuna raga dipisahkeun jeung nyawa tapi tidak akan menyesal keur macakeun kalimah la ilaha illallah. Maut ibu jeung bapak husnul khotimah. Tong waka amin da sakarana ge encan. Insya yuk aa tepakan a entong ku hadroh tapi ku terbangan. Basna we teh jeung darbukna wungkul yuk. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Jemaah vokal jangan. jangan ikutan, biar kedengaran suara nu hirup jeung nu paraeh. Sok sarerea la. Ajib. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Salatullah ala toha Rasulillah. Salatullah. Baca sholawat nih kenging syafaat komo ayeuna dina bulan Muharram. Tawassalna wabil hadi Rasulillah wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah. Sadayana salatullah. Kersamana bersolawat. Nu hoyong syafaat semangat, nu hoyong ku Allah dipasian rahmat semangat solawat. Habibillah Allahumma sholli ala. Baca sholawat sifatna tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil. Urang kersamana sing disarehatkeun sadayana ku Allah, nu teu daramang sing diangkat panyawatna ku Allah, digentos deui ku sehat. Khusus kanggo keluarga besar Sohibul Hajat lihi wa sahbihi wa sallim. Berkahnya sholawat musibah terangkat, terkabul segala hajat, lahir batin jadi sehat, diakui menjadi umat yang mendapat syafaat kelak di hari kiamat, bahagia dunia sadayana. Allah wasalim ala sayyidina Muhammadin sohibil tubasiruna biha wa akhlana. Baca sholawat busrona wa muallimina wa talabatana libatina min yaumina hada ila yaumil hiraq. La ilaha la ilaha illallah. Semangat semuanya, keluarkan kalimat tauhid. Rasulullah la maujuda illallah, la ma'buda illallah, la matluba illallah, la maqsuda illallah. La ilaha la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Rabbi bil mus ajib waghfir lana ma madha ya wasi'al karami maulaya sholli lim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Ya Rabbi bil mus baligh maqasidana waghfir ya wasi'al karami. Allah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Oh, entong ditepakan ieu mah aminan wungkul kusadaya angkat ribel. Bapak hajat sareng ibu hajat ngaminan naon da lain doa. Bapak hajat sareng ibu hajat mugi ku Allah ditambih barokah. Doana mugi diijabah, ibadahna istiqomah, putrina mugi solehkeun, rumah tanggana harmoniskeun, rizkina mugi jembarkeun, milikna mugi agengkeun, ya Rabbi bil. Nu tengah baca sholawat, tingalikeun rasa cinta urang ka jungjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lanjut tos ayeuna mah entong diaminan mun keur ngaji kudu jempe bantuan tungtungna ulah bari ngoprek wae komo bari ngadon tibra awas digonol kelong. Di sawah loba keyeup meuli padi ti Ciawi tali tu si abah meuni teu ngiceup-ngiceup ningali abdi mirip Nikita. Asik. Jangan tepuk tangan, saya tidak mau merepotkan. Ih, karena apa arti tepuk tangan kalau tanpa ada saweran? Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir ma madha. Bantuan salawe 25 mobil sedan cetna hejo awewe zaman raresep dandan teu bisa. Awas makana ieu ka neng saparaina sabab neng teh ayeuna mah tosah jadi bojona Cep Idham, Cep Idham tosah jadi suamina Cep neng saparaina. Berarti neng gaduh tugas, aa gaduh tanggung jawab. Naon tanggung jawab aa untuk istri, apa tanggung jawab lalaki untuk bojo-bojonya? Wahai bapak-bapak, wahai anu geus kolot, wahai anu masih keneh muda, nu geus baroga pamajikan, ingat tanggung jawab suami untuk istri. Di dieu loba awewe di antara nu hadir pamajikan akang aya kang satu mi HP pamajikan teh tong dinyenyeri. Pamajikan teh tong disakit, bantuan atuh bosok, tong dihianat. Karena wanita bukan hak untuk disakiti, wanita bukan hak untuk dihianati, wanita bukan hak untuk dilukai, tapi pamajikan bapak, istri bapak hak dihormati dan dihargai. Nah, sok atuh rek keprok-keprok kabeh atuh. Tah, ka kuping ku akang ieu nu keleprok teh korban, Kang. Makanya tidak perlu A dengan gantengnya A, tidak perlu dengan cantiknya Neng, karena sesama pasangan yang dibutuhkan ku ibu ayeuna karasa baheula masuk ngagugu nafsu, hayang boga salaki nu kasep, hayang boga pamajikan nu geulis, tapi ternyata geuning geus kolot geulis kalah jadi peot, nu kasep lain beki kasep, geus kolot kalah beki kasap. Mun ayeuna Aa Idham neng tingali, aduh aduh, menikat gaya, menikat kasep, golep ngajiripit. Tunggu neng, 60 tahun yang akan datang Aa Idham moal beda jeung abah itu. Makanya hati-hati akang untuk istri, pak paeh paeh Bingung atuh disebut hirup da rehe, disebut cengcelengan da usik, disebut patung da udud. Sok geura, Pak. Tuh ngagerem sora jin sorana ge. Kieu ari ngaji sisi kebon cau teh. Pak. Mata kade aa engke tos nikah, neng mun ayeuna tos geulis, mun neng ayeuna masih keneh cantik, engke ketika ada perubahan di wajah neng jangan disakiti. Komo dilukai akang tepikeun ka neangan awewe hiji deui, kena-kena pamajikan geus goreng rupana, majarkeun teh cek bapak, mun teu bisa ngurus wajah pinuh ku kokoloten. Wahai bapak, ingat, cantik itu perlu modal. Betul? Betul? Sok daripada duit ayeuna sapoe dipake meuli udud 3 bungkus. Bari nu 3 bungkus teh pamajikan mah teu milu ngenyot sakenyot-kenyot acan. Nu 3 bungkus teh mubadir teu adil ku akang kadeh di udud dikenyot cik atuh engke mah bikeun duit teh ka pamajikan sina meuli skincare. Setuju? Setuju? Giliran pamajikan geus teu geulis diamok dicarekan komo lamun pindah ke lain hati akang neangan awewe hiji deui tuluy poligami istri jadi dua moal bahagia ari teh bisa jiga Kangjeng Nabi mah Pak. Nu aya mah nu kolot jeung nu ngora kalah parasea kasiksa. Di abdi ge aya tatangga poligami boga pamajikan dua, lain bahagia parasea. Unggal poe teh gelut. Nu kolot ditonyol ku nu ngora, nu ngora didudut ku nu kolot. Kunaon cai teh nu kolot jeung nu ngora parasea? Hiji ibu alasanana nu kolot jeung nu ngora parasea eta teh marebutkeun kanyaah ti salaki. Ibu edan marebutkeun nu kitu patut. Astagfirullahaladzim. Naon eh? Ya ya, beuki penting beuki kieu. Aca. Araya. Sok kade Kang. Pedah di dia tinggali 99% nu hadir pengajian teh perempuan lain lelaki. Makana akang ingat Kang, hidup bapak di alam dunia tidak akan bahagia kalau tanpa ada wanita. Hampa rasanya. Anjay. Hidup laki-laki akan terasa sepi di alam dunia kalau tanpa ada istri. Makanya jangan dilukai, jangan dihianat, jangan disakit. Iya mah unggal peuting unggal poe pamajikan teh curi koe ngahing. Tajam-tajam kata-katamu. Cicing tong wakariweuh can tamat. Seram-seram perbuatanmu, tak tahan mata dan telinga menerima kenyataan. Kenyataan pahit yang kau rasakan wahai perempuan ditaros teh cak kunaon atuh cari kue wayah kieu wari nyeri hate. Nyeri hate kumaha ari bareto mah cenah keur enggal papangantenan teu beda we jiga neng saparaina. Menikat berduaan berdampingan teu pajauh teu paanggang menisian lepas da bisi ku batur. Bahkan ayeuna cek neng saparaina kecep saya teh Idham, neng Idha ecep Idham ka neng saparaina bari noelan teh kau gadisku yang cantik, coba lihat aku di sini, di sini ada aku yang sayang padamu. Dijawab teh ku neng di setiap ada kamu mengapa jantungku berdetak, berdetaknya lebih kencang seperti genderang mau perang. Di setiap ada kamu mengapa darahku mengalir. Seri darumasanya mengalir lebih cepat dari ujung kaki ke ujung kepala. Aku sedang ingin bercinta karena mungkin ada neng di sini. Aa ingin. Aduh, tibalah saatnya nanti neng malaman pertama sok neng Aa jek neng tidak ada pasea-pasea. Da enggal nikah mah moal aya papasean ajaran sok ku neng hayang hitut ge diplastikan, hayang kiih ditahan. Neng we diciwit aa tapingping angke ku neng tepikeun ka bocrek getihan aa amek moal, aa nyarekan moal, pasea moal, paling ge cek aa teh iwit euy. Sok ajaran eceu ayeuna balik ngaji datang ka bumi salaki ciwit tepikeun ka getihan manya teh dicekek tah beuheung gibi. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Bu, Bu, tapi Neng kade cantik, Neng tidak akan selamanya ganteng, Aa tidak akan abadi. Yuk, apa yang kita butuhkan? Bukan bahu berbintang, bukan leher berdaki. Manya ka kebon manggul cau di dadasi. Yang kudambakan pria yang punya hati. Ayeuna Aa meuni manja jeung Neng saparaina, Aa meuni mesra jeung Neng saparaina. Awas ketika Neng saparaina engke tos berubah rupa. Awas bapak, di mana pamajikan geus kolot geus peot ulah diantepkeun. Ieu mah ari enggal nikah dikekepan, ari geus kieu akang teh boro-boro dikekepan sekalian malam Jumat we. Da pamajikan teh kalah ditapakuran. Nya nyeri hate atuh pamajikan teh. Ieu mah pamajikan teh kalah dipelongkeun ku salakina teh. Ya Allah, geuning jiga kunti. Susu ditoel meuni teu oyag-oyag. Dibawa nangkara kalah jiga ceplok nog nampuyak. Dibawa ngarengkol kalah keplok. Dikenyot kalah nyelapna huntu. Keun bae bapak. Daripada meuli bakso urat mahal eta we genyel. Nyelap mah hitung-hitung ngegel bakso urat lah. Bu, araya ya makena-kena bojo ayeuna akang nuju masak nuju nyangu akang geus teu kuat lapar. Meuni amek-amekan pedah sangu teu asak, meuni ditajong jeung magicomna puguh pamajikan teh riweuh pohon teu dicolokeun. Bu, araya ieu mah sayur meuni rada asin ditambahan ka dising-seringan ku lehona. Oh, kade kang bukan alis berukir, bukan bibir bergincu, yang kudambakan gadis yang punya malu. Cinta karena dasi. Sok atuh bantuan lain. Ari situ naon kan noong dina jero pager kitu. Jiga di penjara juga di sel tahanan. Cinta karena dasi sisi akan segera basi. Cinta karena gincu akan segera layu. Mata kadecep idaham jeung Neng saparaina. Cinta tong karena geulis, cinta tong karena kasep. Karena rumah tangga tujuan ada. Naon tujuan ibu jeung bapak rumah tangga? Litaskunu ilaiha, hoyong ngareunah, hoyong betah hirup, hoyong adem ayem ten harmon roman loba cik loba cicing loba cicis. Ibu, ibu matak sok aya bahasa doa keur panganten, sok aya bahasa doa keur nu enggal nikah didoakeun cenah Neng geulis kasep sing sakinah. Sakinah teh tujuan hirup, sakinah teh tujuan laki rabi, sakinah teh tujuan rumah tangga diambil tina kecap Al-Qur'an litaskunu ilaiha, bahagia. Ari Neng jeung Aa ayeuna bahagia? Ya iya dong, tidak punya masalah. Moal gaduh ayeuna kabingung, duit loba keneh tina kadoan. Bahkan tina serahan ge can dibukaan. Sok, Bu. Bu, lanjut. Ngan heula Neng hoyong bahagia abadi selamanya. Ibu hayang rumah tangga jeung bapak salamina tenang adem ayem tentrem modalan ku dua. Kunaon modalna? Wa ja'ala bainakum mawaddatan warahmah. Hiji nu ngajadikeun abadi rumah tangga bahagia nyaeta aya mawaddah. Naon ce? Naon Pak? Mawaddah. Biasa we Kang. Aduh gede tanaga nu ngejeket hejo ce. Aduh da pangageungna salirana ge. Mohon namina ge Ahmad Gojali. Golongan jalmi lintuh. Ngan hampura Kang nya sagagah-gagahna lalaki, sabadag-badagna awak lalaki anger ku awe mah eleh. Eleh. Eleh sok akang ayeuna ageng salira sina hamil da moal bisa. Oh, diburuan ayeuna 10 juta cash tapi kudu hamil heula. Tapi tingali awewe urang keur samanah nu awakna begang, hideung, garing, ipis, hirup deui. Datang boro-boro hamil 8 bulan saminggu ge mampu. Ari akang mah tong boro-boro hamil 8 bulan saminggu ge moal mampu. Betul teu, Bu? Awewe mah matak multifungsi, matak aa karunya tah ka neng. Ayeuna neng can gaduh beban, isukan mah tingali tages kieu ya. Gusti matak akang ieu mun jadi awe moal bisa akang. Tingali ku ibu-ibu mah ku awe mah 1000 kerjaan dalam satu hari kelar ku sorangan. Terus teu, Bu? Ti mimiti hudang sare awe mah kang. Leungeun teh pakupis. Nu katuhu masak, nu kencang ngeyong-ngeyong budak. Torojol ucing sieun kana lauk ditajong ku suku. Eta kulkas gigireun can ditutupan ku bujur dikieukeun. Ah, bari otak teh mikir oce teh. Ieu masak can beres, ieu budak rungsing. Bari mikir jero otak teh naon? Di kamar salaki urut sare pasti spray tara diberesan. Bener teu, Bu? Osok salaki meresan spray urut sarena. Tara. Oh, coba mikir deui oce teh salaki teh tadi teh tas mandi, pasti odol jeung sabun teh acak-acakan pabalatak. Diilik teh ku ibu bener we. Tuluy ku ibu diberesan, bru teh oce sesuhanana ditamrukeun lain dicuci. Boro-boro nu pamajikan, boro-boro nu anak nu sorangan ge hantu. Ece nu nyuci tuluy dipoekeun, geus kakarek ge nyampai purpuy hujan dijaitan, kakarek ge dijait geus panas deui dipoekeun deui. Tuh kitu kang awe mah. Bade bobo teu tibra ieu ece teh da budakna ceurik. Salakina ge milu leweh. Budak ngarengi ea ea cek ibu teh ieu nen. Da hiji deui nganggur. Salakina teh ceurik ece. Wah. Kabayang teh orok jabrig ngagoak. Wah, cek ibu teh ganeng bapak kok we parasmanan jeung budak sok. Sabelah deui kop tah. Pan kitu, sabelah ku budak, sabelah ku bapakna, tepi ka hulu susu teh offset. Ari kutang ngaluhureun dada susuna hanapeun bujal. Ibu, ibu, yuk ah Kang, abadikan cinta, yakin aa teh urang mana ieu teh Aidham teh. Urang Pasangrahan. Aduh, ini tarik ieu. Gede tanaga. Rek malaman pertama. Neng ge urang Pasangrahan. Berarti masih kene sadesa. Masih kene sakampung. Ih, meni deket jodoh teh alus. Heeh, neng jadi lamun pas teh gampang nyusul. Kunaon neng ayeuna ka aa daek nikah? Kunaon aa daek nikah jeung neng? Sabab ada rasa cinta. Moal mungkin ayeuna bot ramana teh saha nami rama teh neng? Bapak Nurul, ai mamah mertua Biim. Biim, muhun. Heuh, atuh Pak Banyu eta mertua. Bapak Nurul sareng Ibu Iim gaduh neng saparaina, tah ieu teh buah cinta Mang Nurul jeung Ceu Iim. Muhun. Engke ge neng ge bakal gaduh buah cinta budak, anak da moal kieu wae. Leres teu, Bu? Ngan ieu ti mana tumbuhna rasa cinta? Sok aya paribasa kolot geuning. Dari mana ece datangnya? Lain kitu. Gusti nya tarik nggak salah. Dari mana ece datangnya lintah? Dari sawah abah turun ke kali. Dari mana ibi datangnya cinta? Sok atuh bantuan. Dari mata ala ece turun ke hati, sekali deui turun ke hati, tuluk tuk tuk tuk. Da geus moal teu nyambung jeung nu aredan mah nyambung wae. Abdi nyebut tuluk tuk langsung ngajawab. Jreng pedal abdi mah teu nitah. Teu abdi mah teu musyawarah teu ngabadamian. Ngan ukur nyebut tuluk tuk tuk tuk. Tah teu betah mun nguping tuluk tuk teu nyebut. Sabab setelan tuluk tuk nyaeta mata kurang judulan ngaji di Ceu Iim ayeuna judulna tuluk tuk. Ih, atuh ibu teh da ieu teh nu hadir pangaos. ngaosan teh henteu sadayana. Bisi ibu enjing aprok jeung nu milu ngaji, menang naon tadi peuting ti Ceu Iim. Tah kitu. Emaknya can aya ngaji tuluk-tuk jereng ah tanyakeun ka RT, aya Pak RT. Mana Pak RT na? Kala RT na jalmi sanes. Yo Pak RT di dieu teh nu ngadir nu ngaos teh seueur, jalmi aya jurig ge aya. Jalmi masuk ka ciri jurig mah di nu poek. Berarti lamun Pak RT ngajina teu ka ciri cicing di nu poek eta teh ngaranna nyumput. Gusti ka eta nyebut jurig astagfirullah. Mun RT na jurig berarti wargana teh dedemit aco. Pasihan palawangan nu bade uih jung doakeun sing dipegat jurig aco. Kan jurig lagi RT atuh. Buku. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Iwah neng teh moal kersa nararika jeung aa teh lamun teu aya rasa cinta. Rasa cinta. Sok sok mau teu nyambung jeung jurig TV mah. Aa pangtepakan ke nu edan bade ngahariring. Sok atuh lah ece lah mumpung lobaan datar unggal peuting ieu kikieuan teh. Rasa cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa sejak lama hingga kini tetap suci. Tarikan takkan hilang sampai datang akhir masa. Renungkan. Hup hup lila lila teuing di hup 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 hup. Ibu, ibu gaduh murang kalih gadis parawan tuh pasikeun hiji maka grup hadroh. Aa santri ti mana eta? Di Bandung? Cibatu. Sok bu hiji mah tuh sing aya kahoyongnya gaduh minantu teh ka santri. Cobaan geura buku ibu gaduh minantu mah, gaduh minantu santri mah ngareunah teh. Tuh santri mah kitu-kitu ge ece gagah mah di pasantren teh sagala diulik ilmu teh. Matak aa mun geus nikah teh moal hariwang santri mah mitoha koret di ruqyah. Pemajikan goreng adat di adanan. Ibu sok ayeuna tingali neng aya keneh cinta jeung aa aya keneh bogoh. Abdi bade naros ka ibu. Ibu kasalaki ayeuna bogoh keneh henteu? Ah sing jujur ya ceu. Aya nyebut bogoh geuning diuk pajauh. Ibu ayeuna kasalaki geus kolot bogoh keneh henteu? Tuh. Kang akang kudu jujur Kang. Jangan ada dusta di antara istri akang. Kang ningali pamajikan geus peot ayeuna, akang bogoh keneh henteu? Tuh kitu tah cok. Jujur. Ih, sabab cinta mah tara abadi neng, berarti neng teh cinta teh ulah ayeuna jiga bakal salamina geuningan alhamdulillah salamet si ece tadi pegat jurig. Ceu alhamdulillah salamet ece. Da kailik nya kumaha deui. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Neng cinta teh moal lami ah. Cinta teh moal abadi. Mun ayeuna neng geulis isukan moal moal geulis. Aa neng ayeuna kasep moal kasep salabina. Kunaon cinta moal lami? Kunaon cinta teu abadi? Kunaon cinta teu salilana? Sabab cinta jelema ka jelema sokeuna ku Ta. Ku seep lain setan. Maknya cinta dina setan. Sok aya seepna lain setan. Neng kumaha ya salah kita edan. Barik. Sok tingali salaki ece ayeuna baheula kasep, ayeuna aa kasep neng beki kolot lain beki kasep beki kasap. Mah beda we jeung abah kararieu. Geus jiga geus jiga ranginang bubuk ece. Suku jebra guntuk koneng tongong hidung. Sarege ece ningali salaki teh boro-boro hayang ngeukepan kalah keung. Ningali salaki sare bari calangap bari kerek bari bau bari uhuntu grosok cok. Allahumma shalli wa barik. Aca. Ca. Kunaon neng ayeuna maneh ka teu jauh geuning calik teh. Aya keneh bogoh. Aya keneh cinta. Sok geura aenying. Dituyun neng teh. Da kaalaman bu kitu enggal nikah dituyun nya ece ge. Heeh, menikah salaki teh meuni setia, gedeblug labuh. Cek ece teh, aa embis. Gebis ge embis. Cek salakina teh angun-angun cek. Angun, angun. Jalan-jalan ke kota baru jangan lupa beli kedongdong. Paling enak jadi pengantin baru malam pertama silih gandong. Sok neng, aa awakna leutik neng ageng. Ngarenghik neng hayang diganong maksa tah teu kaduga ge. Diganong ajaran ayeuna Ceu Iim ngarenghik ka Mang Nurul. Hayang diganong, mah nya tadi gejretkeun. Ben. Oh, engke mah geura neng sok enjing naik motor. Aa teh da bogoh keneh ka neng. Karaos ku ibu baheula nya. Naik motor teh maneh kat aduh maneh mesra jeung salaki teh da salaki cinta urang bogoh. Cek salaki teh cenah muntang ayang cing talik beci lag-lag. Aduh, rem jeung kupling teh main meni penuh hati-hati. Gejelig ge meusan cakit enggak, enggak. Ayeuna mah kumaha Kang? Pamajikan teh meni geus badag awak teh jiga drum. Milu numpak motor teh akang teh lain atoh. Alah molotot mimilu wae. Di puntangan teh lain ngaronah, engap sia teh. Geura muntang teh tong kana cangkeng ka tukang kana behel. Muhun tuh geuninganan angkat deui itu juri ge. Sing saralamot oco. Muhun kapan ari jemaah nu ngaji teu tamat doa teh ibu jiga jurig. Jurig mah sok sieuneun ku doa. Jadi jurig mah bade ngadoa teh aruih ti payun. Jadi itu nu uih ti payun acan doa eta teh ngaranna mingat. Maknya jurig ieu ngejingjing senal. Ibu, ibu, oh, keur ayeuna mah oco, di puntangan akang eta cangkeng kumapokna teh ungap. Tong kana cangkeng, kana naon atuh? Kana behel. Rek tega akang pamajikan jiga teko. Pamajikan teh kieu oco. Nu katuhu leungeun muntang kana tak-tak salaki nu kencak kana behel jadi kieu jiga teko. Serepet, jeger, gedebut ragrag. Kumaha cek salakina? Cek aing tadi sia tong milu cek. Awas Kang, awas. Hati-hati Kang, ucapanmu jangan menyakiti hati istrimu, Pak. Akang bisa sukses usaha, kerja akang ayeuna lancar. Tuh terselip doa pamajik. Ah, matak aa engke mah bakal karos ku neng. Butuhna aa nu dibutuhkeun ku neng bukan kasepna, tapi salaki teh juj kompak tanggung gede perha. Ibu syukuran ke Allah mun ayeuna dibere salaki nu gede kan kanyaah cok. Tuh hayang gede nu kitu. Jang naon leuleus mah moal bisa dipake gede ge. Pararah ieu. Pararah paur ieu mah lalaki jeung awena aredan. Sieun abdi mah asli. Pak Haji punten abah abdi mah bisa hareupan ku nu aredan kieu. Sieun balik ka bawah ge GR. Awas nyebut gelo awas. Pak RT pangtewakeun ta yo yo yo. Nu tengah ta nyebut gelo ta. Ah, pokokna mah nu nyebut gelo ka abdi kudu dicekel cok. Dicekek mah paeh atuh engke. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Awas Kang, tong dinyenyeri, akang jangan melontarkan kata yang menyakitkan. Karena istri itu bukan untuk disakiti tapi untuk dibahagiakan. Ece hoyong bahagia. Sing tarik hoyong teu. Sanu teu hayang atuh. Rumah tangga ada tujuan gah yang bahagia, boga pakaian weuteuh, dahar seubeuh, imah pageuh, pamajikan carang reuneuh, kolor teu woleh baseuh, unggal peuting ngeureuyeuh. Nah, ieu mah kalah sabalikna. Tuh cek abdi ge ririwa ge seuri ece. Ieu mah kalah sabalikna hirup teh Kang. Nyorang Senin ka Bancen, Salasana Langsa, Rebo Nomro, Kemis Ngaleungis, Jumaah tu genah, Sabtu aya nu nipu, Ahad ti jedag, 4 kali 4 16, pamajikan leweh di imah teu boga beas. Jantung kusut, awak begang, panon celong, pikiran sulit, dientrep ku bingung, diprovokasi ku khawatir, pikiran sumpeg, sirah balideg, irung mepeg, ceuli bedeg, lengkah gejed, awak geyeben, mata rusep, anak geringan kabeh, nu gede TBC, nu cikal amanel, nu leutik cacingeun, nu bungsu bisul, nu awewe conge, ripuh ece. Ah, mata kahan. Ye, ah, titip tong melukai neng. Minimal ku bahasa. Ayeuna nami neng teh saparaina, aa da geus jadi salaki. Cik aa. Bahasa teu kudu meser, bade nyebat naon ka bojo? Goyang dong. Ke heula. Panggilan anu ngareunah kana hate neng. Bade nyebat ayang, bade my love, bade my honey, bade beb. Eta mah kumaha aa? Sok mumpung kasakseni tak ku mertua. Bade nyebat naon, manggil naon ka bojo? Sayang. Anjay. Kabayang mun Mang Nurul ka Ceu Iim ayeuna sayang. Abah ayeuna ka bojo sayang, aduh si sayang suku jebrag. Neng tah tingali ayeuna teh neng mah nyebut kitu teh balas bogoh aa teh. Nyaho teuing ke mah. Ayeuna neng abi penasaran ya Bu Haji. Neng oge nyebat idam. Da kedah aya panggilan anu merenah, nu janten bojo sami kedah menyenangkan hati suami. Neng bade nyebat naon ka caroge. Sayang. Aduh sayang, ieu mah pas sayang sayang. Ye, eta nyebut sayang teh ayeuna ah. Maknya isukan geus boga budak rek sayang wae. Da meureun kudu aya panggilan anak. Berarti aa dipanggil papah ngapapahkeun saha? Anak. Neng dipanggil naon? Mama. Setelan papah mama. Mun setelan mami, pap gitu. Punya papa papa iya ibu tuh nyambung. Papa mama, papih mami, apih ami, abi. Tah berarti salakina nyebutna umi, bunda, bunda berarti salakina panda, panda. Cicing jang nu jomblo cicing. Ibu, ieu mah lain geus kolot teh menikah eueuh pisan geura kasopanan. Ka salaki manggil bapak sia. Terus teh anak minta jajan, eueuh cenah duitna ge geus dibikeun ka indung sia. Berarti nu minta jajan teh anak saha eta teh? Matak budakna ge teu sopan manggil ka indungna teh, nyebutna ge nyokap. Ka bapana bokap. Terus teh datang uwana wakap cenah. Kade dan neng teh akan menjadi calon ibu, akan menjadi calon ayah. Ibu geus jadi orang tua, kudu gaduh akhlak picontoeun anak. Bu, bu, araya, kadek butuh salaki teh jud, tanggung, aa kedah tanggung jawab, minimal aa daek usaha. Akang sok ulah ngeunah udu dungkul. Sok, ida ai naon atuh. Jang batur geus repeh kawas eho pisan di geus kakarek seuri. Pak, ce, ce, aya di dieu salaki nu gawena teh hayang ngeunah sorangan. Oh. Udud hayang karik nyot, baju hayang karik make, ngistrika embung, dahar hayang karik ngahuap, buburuh tara, pagawean musuh. Aya tadi dia salaki nu kitu. Doakeun bu sing buru-buru paeh nu kitu. Paeh kedua. Paeh kedua sabab akang tanggung jawab anu usaha teh salah. Istri mah teh kudu buburu teh kudu usaha. Tong boro-boro usaha jauh buburu ka sawah batur tanur ngaramet kang punten. Bojo mah didamel di bumi nyetrika masak nyangu ngasuh budak itu semua tanggung jawab suami yang mengerjakan. Tah. Geus ceuk isuk mah cicing tong ngararejo. Hidup awewe. Mangga kang wilujeng masak anjing. Neng gaduh kewajiban jeung tugas. Ece boga kewajiban ka salaki naon taat. Turut cek salaki ngejo ngejo. Cek salaki masak masak. Kuat. Abbas. Tapi ke heula Bu, salaki nu kumaha nu ku diturut ku pamajikan teh. Nah. Ingat, ieu mah hayang karik ngarareunah, usaha henteu. Punten Kang, wanita bukan diciptakan dari tulang kepala, berarti pamajikan bapak tidak pantas untuk dijadikan kepala rumah tangga. Well. Sok atuh neng pada cengkat mah jung, jung. Ih, kalau ka ungked-ungkedan kitu bujur. Sok, sok ieu mah ruku lain sujud lain. Jung, jung itu bade papang mah jung. Jung sing lancar, jung. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Oh, neng ada kan ada urang teh geus menang pahala ieu ngaji geus wengi kieu mah Bu. Dosa ibu ngaji teh jeung bapak dihampura ku Allah. Amin. Mengkening urang teh jalmi laloba do. Sa. Komo awe. We. Panggede-gedena do. Sa. Gitu. Kunaon awe gede dosa? Sabab awewe sok gede hi, gede hilap. Oh, lain hitut. Gede hitut cenah. Tuh itu nu gede hitut mah rek kali teh ngaburusut. Da gede hitut mah bawa tak jadi dosa di oco. Puguh hayang hitut tong ditahan bisi bahaya. Nah, anu dosa mah ya awewe anu sok ngahajakeun hitut hareupeun salaki. Sok aya Kang awe nu ngahajakeun hitut hareupeun salaki. Eta teh keuheul ka salaki. Da hayang ngeunah wae jadi pamajikan teh liwat perepet. Dijawab ku salakina brot. Terajol anakna dud. Cek salakina teh anjir kena lepot gitu. Apa bayan? Ece. Kewajiban ibu teh tak. Neng harus mensyukuri, menikmati apapun pamer ti salak. Sanajan saeutik materi. Ieu mah teu kaop ekonomi saeutik. Salaki gering teh lain ditamaan. Kalau dipotoan. Tuluy disatatuskeun. Suamiku muntaber cenah. Sakedeung dege koin. Nu kitu mah awewe ada uang abang, tidak ada uang abang. Ya, ibu urang keur samana lamun ibu hoyong jantan wanita solehah jadi ahli surga, hiji minimal Bu sing pandai menyenangkan hati suami ku naon ku bahasa. Ieu mah hareupeun salaki ngobrol teh meuni polotat, polotot, sosorong, jamot, jamed, bakat. Yo, enjing mah ulah kitu. Salaki tingali balik di sawah, khawatir Bu. Juga barongsai, baju rebig, topi geus ladig, bari manggul naon, manggul doran, dapat curna mah ditungtung. Nu dipanggul mah gagangna ece teh. Salaki uih ti sawah teh ku ece teh tingali ya Allah. Terasun tangan. Lapan kesang caroge nu tos datang ti sawah. Lain seuri mikir ibi. Oh sok kitu tara kang pamajikan. Yo mah da teu mikir pamajikan teh init salaki ka sawah jadi kesempatan ini ka imah coodah. Ngariung udunan nyarieun seblak. Teu kitu jeung Ceu Isah ngerumpi. Torojo Ceu Kokom jeung Ceu Rodiah jeung Ceu Nunung jeung Ceu Eti dipimpin ku Ceu Euis. Araremok ieu tiap poe Rebo teh saya berjanji. Aya nu kitu Bang Emok di aya. Jeung ulah kitu engke mah Ceu salaki ka sawah amparkeun sajadah, doakeun salaki salat duha 2 rakaat. Geuning salamet neng teu lila. Ome henteu. Ibu salaki tani ibu usoli salat duha teu kudu loba bisi cangkel bisi capek mah 2 rakaat we. Doakeun caroge nu keur di sawah batur bubur maju. Mari ibu ceurik, ya Allah hampura. Ayeuna mah abdi moal unyak anyuk deui ka Bang Emok. Karunya salaki tu geuninganan aya deui. Bade ka mana deui eta? Oh bade calik. Cek ibu teh Allahumma in kana rizki fis sama'i fangzilhu ya Allah. Lamun salaki abdi rezekina di luhur langit keneh nu keur macul di sawah batur buburu, turunkeun ya Allah. Doa pamajikan mah tong gagabah kang diijabah. Akang keur macul di sawah batur ngadak-ngadak katinggang kalapa. Aduh, ibu. Ibu, mata kade Kade datang teh salaki ti kebon ti sawah teh ece teh tos di ngajega dina lawang lu. Lamun salaki datang papageun tepi ka lawang, butuh hate anu senang dibarengan ku senyuman osok tara. Teu cukup ku kitu ibu, tingali salaki teh menikat tinu ku kesang kuleutak, tuluy udaran bajuna, tuluy susutan kesangna, dihihidan salirana, taros naon kahoyongna osok tara. Akang bade ngaleueut heula tawisan ku ece teh, akang bade tuang heula, akang bade ka jamban heula, akang bade ka kamar heula osok tara. Da boro-boro ece abdi ge tara. Ayeuna mah atuh ibu tos ngaos sok lakeun utung-utung urang ngiring papangantenan deui nya. Sing sae manah sing sae budi pekerti kasala. Datang ka imah balik ngaji ibu sing daek ngadang ngadangdanan diri. Ladang ngaji ngadangukeun obrolan salaki lain ngadangkak eti. Salaki ge kalasieun dungkuk dangkak teu pararugu. Kabayang balik ngaji lawang panto kieu ece. Bedul cek salaki teh itu aya bakakak hidung. Keur hidung teh tutung deui. Teuing kacau ngajadi kersamana kieu teu areling. Ibu tak kieu nya ece aya barokah ngaos teh alhamdulillah urang teh bisa bahagia tertawanya. Bun tak kitu Bu. Cek atuh ece teh ulah ngalamun we. Tuh juga itu tuh. Muhun eta teh pura-pura bahagia. Muhun da apal ece teh ayeuna hahaha di imah mah loba hulang-huleng ece. Makana ece ya keur kieu mah keur ngaji mah ulah sok hulang hul. Peupeurian di imah loba hulang-huleng atuh sakalian keur ngaji mah kudu jiga itu loba sedekah ece. Awas, awas, nu boga hutang init ngaji awas hati-hati. Jaba geus wengi bisi balik ngaji di jalan papangi jeung nu nanya. Kumaknya bang embokna ge teu peuting. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Makana neng tos teh cinta aa nya jeung neng yuk hoyong rumah tangga tetap bahagia modalan ku nu kadua ku warohmah. Naon ari warohmah kanya ah kunaon Abah Nurul, kunaon Ece Iim, kunaon akang jeung emak, kunaon bibi jeung bapa. Rumah tangga geus kolot ieu masih sakinah sare jeung aki-aki ngeunah. Abah masih tuma ninah tumpak nini nini ngeunah tah karena aya modal warohmah nyaeta kanya ah salaki nyaah ka pamajikan, pamajikan nyaah ka salaki. Insyaallah geus saling pikanyaah tetap rumah tangga hayang sakinah mawadah modalna warohmah modalna. Aa hiji yang paling utama kudu bisa ibadah istiqomah berjamaah. Ku neng engke aa jurungkeun ece salaki jurungkeun sina daekeun ka mana salat berja mun leuleus bere pita min mun kedul salaki ku ibu sing loba dibere sumanget lain susu. Ih dibere susu mah atuh kalah ngagenyel di imah. Ongkot teh berjamaah kalau dibere pepentel nya ngagantel atuh. Salaki ece hoyong istiqomah berjamaah sok ku ibu teh pasian semangat ulah kalah dikekepan peda usum hujan yuk semangatan sina mawa naon payung lamun leueur sina mekel naon iteuk lamun poek sina mekel naon batre lamun leueur nyanak iteuk lamun hujan make payung lamun poek mekel batre maksakeun angkat ka alus henteu ibu lamun salaki hujan di payung ka masjid henteu tuna we di luar payung nama sae palebah manana salaki di tengah masjid nyengcelek nyenyekel payung rek iraha salatna. Da mah areling atuh da. Bu, ibu Sok engke tos gaduh keturunan neng, ibu ayeuna nu geus gaduh budak, didik budak ku agama amih berguna bagi agama nusa bangsa katut nagara. Cenah ibu teh budak teh geus didik ku agama tapi bangor wae, godaan cobaan ti Allah urang sing kuat sabab nu sok mata ngagoda kana iman dunia anak awewe mata kade latulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah, pepeje harta banda anak tong matak jadi penghalang kana jalan eling ka Gusti Allah. Jung ka ditu Ahmad Gojali duka kameni. Ibu gaduh murang kali alit ka PAUD keun aya di dieu PAUD madrasah pasantren sok budak ibu ka pasantren keun tuh juga si Angke pecinta sholawat penerus ulama penerus kiai santri teh dah cenah santri budug ulah sok nyebat santri budug bu. Tah para kiai tuh itu ge santri ge itu teh keur menahan rasa ateul baju mah alus jerona mah lah gagaro renyem. Ulah gagabah kori koriah mubalik mubaligoh ece asatin asatidah eta teh mantan-mantan bararudug. Buhun setiap anu masantren pasti ngalaman budug. Abdi ge bisa kieu teh ieu teh ladang ladang masantren. Ih teuing maknya bisa ceramah ladang budug. Ladang masantren kan di pasantren ngalaman budug. Berarti AA jangan menyerah dengan kebuduganmu A. Keun bae budug-budug ge baro baroro oca. Di mana budug barokah. Geus lah tapi keun ka isuk janari ge moal nyambung ah. Doakeun Mang Nurul sareng Ceu Iim naon rupiah dikorbankeun ku anjeunna sing janten tabungan amal ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Bral neng rumah tangga jodoh neng sareng aa jodoh ajeng neng mudah-mudahan sing nu pertama dan yang terakhir. Sing runtut raut sauyunan kacai jadi baraseuh teu hayang jadi saleuwi neng ulah daek titeuleum teu bisa muncul deui kacai sing daek mandi kadarat daek salat. Ibu bu bulan Muharram keneh ini teh nya tos sapar teh acan Muharram. Ibu ayeuna bapak ngayakeun acara di bulan Muharram solawatan kita tadi dikumandangkeun ayat suci mudah-mudahan urang sing kacanak mulia kumuliana sasi Muharram. Amin. Da urang teh umat Kangjeng matak sing ridho diajak maca solawat kana di sanajan urang lain cicing di negara Arab Saudi da urang mah di Bandrek di mana teh di Kersa manah di negara Republik Indonesia agama Islam Indonesia kita sudah merdeka. Matak titip ibu jeung bapak urang sing bisa ngajaga 17 rokaat 17 Agustus itu areling geus rek tamat sugan rek areling kalau beuki aredan 17 Agustus. Ih 17 Agustus ayeuna mah Juli keneh. Lain kewajiban 17 Agustus mah ece puhun 17 rakaat kewajiban jangan kau tinggalkan utama ieu pengantin ah nitip sok nu 17 rakaat lakonan lohor 4 asar 4 maghrib 3 isya 4 subuh 2 bari berjamaah ami kenging pahala 27 darajat. Sakitu nu kapihatur kirang langkung dapunten kasadayana cipeujeuh jalan Cieurih meuli kupat di abonan pepeujeuh pami marulih ulah ngupat ka awonan cicing ece tong waka cengkat miheulaan ke heula pancan doa ieu teh ilmu hoyong manfaat ibu sing tamat dugikeun kado ibu angkat di bumi ka dia sing dihapunten dosa uih ti dieu sing keng ilmu anu manfaat syaratna sing tamat dugikeun ka doa insyaallah bade dipimpin ku kiai setempat. Sakitu nu kapihatur buah kaliki mesra di parapatan sakitu ti abdi hapunten tina sagala rupi kalepatan. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.